Kira-kira Eh, naon sia? Oh, ya hujan suka gede kieu. Oh, teu cai ge nepi ka paringuh kitu. Dikararujit ya tembok oge. Oh, eh. Gede juga nama hujan ya, teh sia-sia, teu cai nepi ka paringuh kieu ya. Tiris, eh, tiris, eh, sing eta cai di euy. Oh, tiris goblok hujan kieu mah. Eh, minus goblok sini enggak Ah, saeutik lah. Lu geus goblok minus ya teh. Oh, tah atuh lah. Eh, sia lampu jaradau kata goblok hujan kieu teh. Aduh, tembok anu karotor kieu teh teh. Antong geus perhuk teh teh. Gua pikiran. Aduh, euy. Eh, ka mana Pi? Kalau biasa ngarap bae, Bu Haji rek ka mana tuh Rek hujan-hujan lancar, kieu. oh hujan nyata, tapi lancar biasa nelepon. Oh, sok atuh kadang di jana laleur teh, Bu Haji. Oh, nyata laleur Pi ah. Musim hujan mah laleur, jabat tiris deh. Nuju naon Mang Edi? Eh, ya Bu Haji keur ngepel ya aduh, ini berhasil kieu nih. Cai lah nya. Tuh, kalau motor. Eh, teh cai teh dihajar teh tuh mana ya? Ah, saeutik we. Iya, jangan ngepel atuh, lu geus meureun hantem wae atuh. Eh, pedit Bengos atuh. Ah. Pikiran ah. Nah, saya jangan ngepel cai teh ngahaja nanean cai hujan. Tembok sepi karotor kieu. Ah, beres ngepel mah ah. Hei, terus nah di karotor. Ah, itu mahan. Oh. Kayaknya. Ini tadi cai di euy, saeutik deui. Eh, bisa satu goblok ya itu mah. Nah, sia teh. Iya, iya tuh. Eta si goblok lagi diudaskeun goblok teh goblok pikiran. Kawan di keur masna goblok. Mau ngajaran aku teh hujan kieu teh. Kalau udah selesai saember si goblok. Nah, kalau tor kene kieu goblok teh. Kemari kieu usum hujan kieu teh mau ngajaran lain cing kiciprit we. Cai kalau udah seember teh aing keur ngumasna ge goblokna teh. Tiris Mang Edi ah. Oh, nyawa tiris setelahnya jaradog di goblok atuh. Oh, Cing araprok cai we. lah kalau motor. Eh, bung nih geus kita bawa deui. Aduh, cai teh hujan deui sia mah. Lain kumaha saat hujan teh cai nepi ka diudaskeun. Kira-kira pisan. Eh, naon sia? Lain eta teh cai nepi ka diudaskeun urang keur ngumasna. Cai, ya Allah. Semoga pikiran Eh, teh. hujan deui eta turun deui sia teh. Lain kumaha saat hujan atuh eta udas. Bina sia mah. Terus kamu mah teh. Oh, aing ngarek balik sia. Cai siapa yang ngudaskeun cai teh? Era Bu Haji ngudaskeun cai teh. Nyoba teh teh keur ngumahan senang. Kita udas caina. Atuh mah sih, baru senang kalau ada hujan lila. Berharap gak ada.